pembahasan tentang wali. Kalau di Jami'u Karamatil Aulia itu membahas tentang karomah ya. Jadi lihatnya adalah hasil, sifat, hikmah. Jadi karomahnya yang dirasakan, tapi tidak mungkin ada karomah kalau bukan wali. Kalau di sini melihat dari sisi walinya. Kalau di sini in-nya, kalau sana X-nya. Internal orangnya yang madatna itu sifatna gitu. Cara orang kene kan dijadinya kene. Wali itu secara keseluruhan terbagi dua. Ayat 2. Al-awwaluna nomor kahiji man wali aya jalmi sabata lahu tasarrufun tetap keur manehanna teh tasarruf molahkeun diri. Ada orang yang Allah tetapkan untuk dirinya menjadi tasarrufu wilayatin ala maslahati dini. Jadi dijadikan wali teh keur kamaslahatan agamana. Ya, kalau wali itu bukan ujug-ujug jadi. Wali itu orang biasa yang mengolah dirinya sehingga mendapatkan kemuliaan dari Allah. Kalau kemuliaan itu karomah teh. Mengolah dirinya sehingga mendapatkan karomah atau kemuliaan dari Allah. Cara jelema gawe sehingga menang gaji atau gitu lah. Manusia kerja ngolah diri teh gawe terus menang gaji. Kan gaji itu kemuliaan dari pekerjaannya. Ada orang yang Allah tetapkan untuk mengolah dirinya. Mayakumu mana itu? Man sabata lahu tasarruful wilayah. Allah tetapkan dia untuk mengolah dirinya terus riyadona, qiyamul lailna, zikirna, sulukna jeung sajabina dikerjakan terus. Jadi wali itu orang biasa yang mengolah dirinya. Makanya dia juga tidak tahu bahwa dia itu jadi wali atau belum. Terjamuan. Karena sampah plastik yang ada di bak sampah itu tidak tahu kalau dia sudah berubah menjadi wadah yang bagus saat dilebur. Yang tahu dia hanya melakukan perjalanan. Gitu. Lain kalau dengan Nabi. Kalau Nabi itu memang dari kecil, dari sebelum lahir dia sudah dicalonkan jadi Nabi oleh Allah. Dari kecil juga sudah pinabian, gitu. Tidak ada kesalahan dalam dirinya. Itu karena setiap apa yang dilakukannya sejak kecil itu adalah pendidikan dari Allah menuju pangkat kenabiannya. Lalu Allah berikan pangkat kenabian atau kerasulan pada dirinya. Jadi rasul itu tidak ada orang biasa jadi rasul. Adalah orang yang sudah ditetapkan oleh Allah dari Lauhul Mahfuz terus lahir, terus sudah ada tanda kenabian dalam dirinya. Itu apa? Nabi atau rasul. Kalau wali bisa saja orang ini orang biasa. Bahkan mungkin dia pernah mengalami pada jurang kenistaan. Dia pernah mengalami jadi seorang pemabuk lah, seorang yang tidak baik, pencuri lah, pezina lah, atau lain sebagainya bisa. Apalagi ini santri gitu. Santri mah ya rada amba napi alusan lah gitu, alus mah gitu. Ayo nongeng gitu keur gaji we. Itu seorang manusia biasa. Dia mengolah dirinya terus memperbaiki dirinya. Sehingga Allah naikkan kemuliaan pada dirinya. Sehingga dia menjadi waliullah. Dia sendiri tidak tahu orang itu wali lainnya. Syekh Abdul Qadir itu tidak pernah mengakui ana qutbur rabbani wa anal ghausus, tidak ada. Paling kalau dalam keadaan jazab dia mengatakan sakabe aya guruna, aing guruna kabehanan. Itu kalau sedang jazab. Begitu.
Jadi orang biasa yang ngolah dirinya 25 tahun atau teu pake jeung jelema na oge. Teu papangi sama sekali. Ria terus. Linggih di Tegalan, lain Tegalan cara di urang. Oh, di Tegalan teh di kebon lang-lang lingling 25 tahun sama keur macur. Maksudnya beliau uzlah selama 25 tahun. Seperti Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, itu orang biasa. Para aulia orang biasa. Jadi kita juga berkesempatan untuk menjadi seorang wali. Tidak tahu, apalagi mengaku sebagai kamil mukamil al muwafaq ilallah. Sudah gugur itu. Oh, saya tidak mengakui, tapi namanya saya tulis di depan nama lain. Tidak, dia tidak tahu apa. Dia merasa bahwa dirinya itu fakir, hakir, hina. Sehingga yang mulia adalah orang lain dan Allah. Dan yang mulia adalah Allah. Itu dia diberi kesempatan oleh Allah untuk mengolah dirinya ala maslahati dinihi, untuk kemaslahatan agamanya. Wasani yang kedua, man laisa lahu wilayatut tasarruf. Allah tidak berikan jalan dia untuk mengolah diri. Tidak riado dulu, uzlah dulu, tidak. Bil fa'li secara langsung. Jadi kelihatannya enggak kelihatan sedang mengolah diri, biasa-biasa we. Bazabata lahu wilayatut tasarruf bil quwwah. Tetapi Allah menetapkan pada dirinya wilayah untuk mengolahnya bil quwwah, seolah-olah. Bil quwwah itu tidak kelihatan secara langsung. Nah, tapi nanti ujung-ujungnya kelihatan bahwa beliau itu wali gitu. Fa in qila, ada orang yang berkata. Jadi kita simpulkan wali itu ada dua. Ada yang melalui proses untuk mencapai titik kewalian. Ada orang yang tahu-tahu jadi wali gitu. Duh, kenapa nu kadua eta teh? Ya, ada siapa mau gawe kayaknya. Gitu tuh, ada kenapa tuh kan? Nyanyi wali we ieu juga kan. Nah, abdi di komo pagawean molor, ngaji tara, berjamaah embung, jihad tara, hikmat tara, wali we abdi. Oke, kita tinggal ke arep. Jadi kalau kita suruh milih yang mana? Milih yang pertama atau yang kedua? Yang melalui proses atau tidak melalui proses? Nah, melalui proses. Karena yang tidak melalui proses itu 1001. 1000? Sedangkan kita itu nomor 1003. Ini susahnya. Jadi tidak 1000 itu sebenarnya hiji. Baik dulu hiji nanti tingsa. Nah, gitu mah hak Allah untuk diharapkan ke urang. Jadi santri kieu. Ngaji tara, puasa tara, hidmah henteu, pagawean di komo molor, ulin, ngoprek HP, molor, ulin. Dar teh ngomong ari jadi ajengan tina getol mah teu aneh. Orang teu cereg jeung jadi ajengan tak kakarak aneh. Kan masalahna sia teh jelema biasa, lain jelema aneh. Lawan mana jelema naon mah? Aneh. Contoh dilahirkeun tina irung gitu tuh. Bingung. Anu aneh kitu dilahirna ge. Teu naon, biasa. Nah, teu biasa mah kudu make proses biasa. Entong biasa hayu make proses luar biasa mah bisa. Itu bi abot ya untuk ngingkil tong nangai gado awan urang pang resep-resepna jelema nangai haram. Jadi panas euy kana sina tong nangai gado urang teruskeun lah ngarah teu amak ya kayak kecarekan gitu. Bil qawain kila aya nyarios kieu. Ari kila teh kaolna doib. Cenah mending ngagoreng urang.
cuk saha aya nu ngomong saha teu kudu diomongkeun doi berarti sawa kila cek si Ujang mending ngagoreng urang koran si Ujang iraha ngomong kitu Jang poe kamari jam sabaraha jam sakieu di mana di dieu bener urang ngomong kos kitu bener sumpah urang teu ngomong kitu urang nempo manehna memang urang mah cek maneh yakin model kitu ngan urang mah teu rumasa ngan bisi urang teu inget hampura urang salah gitu beres ternyata si Ujang nu ngabohong teh kumaha kita dosa si Ujang teh make kudu riweuh dicarekan urang ku jelema kumaha ya tuh ngahaja-haja mah hese itu digebukan komun namun orang dina kaya bener bade dihukum berarti bagancang naik makomna gila aya nu nyarios kieu kaifa yakunu waliyan bagaimana bisa jadi apa walaisa lahul wilayatu tasarrufan manehanana teh teu ningalina sarupkeun kawalian. Bagaimana mungkin dia menjadi seorang wali sedangkan kita tidak pernah melihat dia mengolah dirinya untuk sampai pada titik kewalian. Rek kumaha jadi deblo panaiginya nu eta mah sampun kita di kumaha piraku jual aya sampun deblo langsung deblo teu mungkin pasti aya proses pasti aya proses kumaha keureunan ning abdi nyoba kok gitu kamar didinya nempokeun urang emang kok nempokeun gitu itulah kira-kira kudu aya proses kabeh moal mungkin ceuk aya nu nanya kos kitu al jawabannya adalah ya juzu ayyakuna waliyan bisa saja jadi wali bisa saja jadi wali ala makna dalam makna annallaha ta'ala qad tawalla wa tasarrafa bi jami' umuri Allah lah yang mengolah katingalina mah kos kitu ngan Allah nu ngolahna dina alam makna alam lahut jadi prosesnya teh katingali jauh kalau dipikeun gitu jadi semuanya juga perlu proses cuman aya nu katingali aya nu gitu Allah nu nasarupkeun wa hadzal wali wali-wali seperti ini adalah waliyun bil quwwah wali seolah-olah jadi teka tinggalin nama wali kan seolah-olah jadi in sami'a kalau dia mendengar fabil haqqi yasma'u oleh Allah lah pendengarannya kalau dia punya pendengaran maka Allah lah yang menjadi pendengaran wa in absara kalau Allah memerintahkan dia untuk melihat fabil haqqi yabsuru dengan keagungan Allah lah dia bisa melihat wa in nataqa kalau dia bisa bicara fabil haqqi yantiku maka dengan keagungan Allah lah bicaranya jadi dia melihat dia mendengar dia berbicara itu hanya atas kehendak Allah kadang-kadang kalakuan itu sih kita akur jeung batur sabab ku Allah digerakkeun namanya kita hayang harus gitu seperti Kiai Haji Abdullah Haknu saat sidang jazab tahu-tahu beliau naik ke Menara Monas tiluan iya amun baheula aya nama Spiderman jadi Spiderman itu di Indonesia pernah ada namanya Angnu Kiai Haji Abdullah Haknu radhiyallahu gurunya pengarsa UA beliau lah yang memberi saya nama Aang Abdullah ngaranna gue ngaran aing lah capek sih nama beliau adalah Abdullah Haknu saya diberi nama Aang Abdullah itu diberi jas buaya awak canggung gede urang leutik kok dikulungkeun para tika tungtung ieu dia wafat tahun 89 naik kana Monas jalan luar di luhur teh digegea nu nyetrum dia teh nyetrum mah bener mas euy
Di luhur teh luar teh udud. Oh, polisi ngajajar KW, tentara ngajajar, terus tentara. Tewakan. Naon itu udah mau kuna naon. Turun ke anak. Ngagidik deui we ini. Tewak, bro. Pusararea. Nu ditewak, manehna mah geus ka ditu. Aya nu ditewak itu jadi batur. Jor tewak si eta. Naik bus geus lumpat. Ye, ka dieu, cek aing ka dieu, mundur bus. Pada teh ngosot. Naik kana bus. Pas batu ditagih, ini aing mah teu ditagih jadi ngeuseut. Geus mayar cenah. Padahal tuh itu mah mun keur jazab. Keur biasa mah biasa we. Jadi dia bisa mendengar apa yang Allah pendengarkan. Jadi pendengarannya ada pendengaran, penglihatannya ada penglihatan. Jadi moal nempo kana hiji perkara kecuali ku Allah tadi tingalikeun. Seperti itu. Apa urang ge kitu Kang moal ningali lamun ku Allah tadi tingalikeun mohon. Kan urang mah hayang ningalina. Mantap kan bujur ditelak-telak ya nih. Ya teman itu sudah tidak bisa melihat apa yang tidak Allah kehendaki. Nah, bahwa fi alamil mahbubiyah. Apa sih maksudnya alamil mahbubiyah? Dia berada dalam dunia kasmaran. Kasmaran. Nah, ini kasmaran, kasamaran. Kasamaraan. Jadi nu ditinggali teh ngakur kabogona. Dahar asa tuak bari. Dahar asa catang bobo. Nginum asa tuak bari. Jadi gitu. Dahar teu mirasa. Da pugu eueuh sanguna. Sare kitu tibra. Da pugu loba tumila. Neng anu aya akan anu ngarasa itu. Jadi nempona teh cara jelema keur bogo banget atuh kaporong teh lah dipelet teh lah. Aduh urang dipelet euy bangun teh itu. Lain dipelet beuki we ke handsome. Ujug dipelet nyalakeun batur sagala. Mun jelema guring teh lain goreng udik teh. Ah, jelema euy maneh bogo bebekan teh eta aya bahan ai kitu na geulisa beuki maneh. Allahu Akbar eta nu tepang salangkung sampai kan mengatakannya teuing di lagu teuing iraha teuing di mana asupna rasa kana jero dada pikir manteng ukur ka didinya cairan teu di mana gitu pulang gitu Allah ici gitu jadi ucapkan itu kan ngaran kabogona jang mamelah jang ya sepakin sareng ici mamna si ici mana si ici mau ngatuh ke si ici cerik deui itu lalaki mah jarang gitu jarang eueuh mah rata-rata itu mah rata-rata mun diputuskeun teh kitu hulang panto cekir nah cek aing teh muka wah kitu tuh mandi cenengan gitu mau anuk mau naon idit ka majelis. Nah saat kulah teh gitu. Wah, eta geus lieur eta mas itu lieur. Geus out of control gitu. Nah, geus di luar eta. Jadi teuing cek urang Sunda ge. Aya teuing teh nyaho linglung. Mun dina bahasa Indonesia mah dijawab ku Iwan Fals teh, "Entah mengapa ya aku tak berdaya." Geus leuleus lungse. Teuing kumaha deui wae. Eta ngaranna fi alamil mahbubiyah mau keur mimiti bobogohan seserengan sorangan teu para ruku
kunaon mana teh teu kunaon sih sia kunaon teu cing cek batur waras atau gelo waras atau gelo cek manehanana nu ngalaman waras atau gelo waras geunaheun teh jelema nu kasuaran geunaheun foto diciuman kat kuguliti kat murang kana tangan nyeri teh henteu malah kagalak-galak bunga kot dihakan foto teh diciuman teu karasa we dihakan wae wah eta ngaranna alamil mahbubiyah timurung alamil mahbubiyah ningali dipikar sakur teh deukeutan ku batu udah buat dihakan geus teh utah uger di kobong 42 poe atuh udah dihakan karasa aduh alamil mahbubiyah jadi cek nu ningali manawan gelo jelema geus teu waras tapi cek nu ngalaman mah indah edan eta kau mau pas dibere sorban keur manakiban Allah dipake salat dulu dekat geus butengi salat ongkoh molor ongkoh modal di bawah bari ngomong teh yang ibak kelanya nah ngalaman ini berak air apa udah temu ngalaman gitu tenanglah kalian sudah masuk dunia waras gitu. Tapi di tengah-tengah orang tidak waras itu ya baheula mah kuat kitu da bogohan teh Allah nyeun surat gitu kan siji suratna kertasna we 20 wah melamar lain lah soy cukup lu salam baturan teh molor we seri peletuk deui kana beungeut peletuk deui alam moh eta kana beungeut aing wae atuh aing mana teh sadar kana beungeut wae keur molor tungtungna isuk-isuk ngucur irungna bae salam nulis surat indah bungkus baheula mah diasupkeun da kertasna ge khusus nu seungit teh asupkeun kana amplopna nu seungit teh ciuman jadi bau parfuman deui nulis surat menang satrek anterkeun ka imah ka Bogor satrek burusu tina kapal teh kat pinuh imah ka Bogor teh ku surat da kitu ini teh cenah leuwihna aduh ngadagoan tukang pos teh ngakuleng bari nangtung nampu dina loneng di kici kirining teh datang tukang pos nyanak serat jang lamun lain tukang pos teh suri nganterkeun surat kieu pat cibruk kieu lain poskeun deui tukang gara kang teu kahujanan kada ke tukang pos ngaposkeun deui dibuka teh lebih baik kita putus atau dibuka teh surat onangan langsung ngeleket teh leres ngahulang ditanya teu kadenge kat balik teh dianter dicekel padahal kadeuleuh ku jelema teh tapi kosong teh temen waningalina itu tuh rada mirip-mirip lah kalau dia tak Mang Jalu tong putus cinta sabab piwatireun henteu oge geus begang kemudian lamun putus itu aku ingin mati saja ingin ku akhiri hidup ini supaya cerita ini berhenti sampai di sini.
Lebih baik luka ini ku bawa mati ya, agar malaikat pun tak tega menanyai diriku. Wah, nah kenapa malaikat tak tega? Tong ditanya si eta mah mau teh kulantaran terus cinta. Maramuka. Maramuka. Neng gitu. Har kalah neng. Wah, ieu mah paena putus cinta meureun. Tahu gitu lah kayak mana malaikat nanya pura-pura gitu. Ketepan ku malaikat tuh karunya yang tuh beda dari geus. Alim hayang ngeneng. Waduh. Waduh, bira aku mung beda dari. Demi cinta kaneng di dunia. Kamu satu-satunya di dunia yang kucintai. Di akhirat mah engke kamu satu di antara yang 7. Udah dari hukum itu. Aduh, dan mohon maaf kamu yang paling repot. Nah jadi kadinya alamil mahbubi ya kali dah. Anu pernah ngerasakeun mah pastilah. Itu jangan ulang asal. Cinta itu berat, kamu gak akan sanggup. Atas. Wa ilaha takana karena iya kaul asyara Allah masyian isyara biqauli ta'ala kelawan pangandik Allah ta'ala kuntu lahu sam'an wa basara, aku adalah pendengaran dan penglihatannya. Wa hadzal wali nomor kieu la yaslu ayyakuna murabbiyan lil khalqi, tidak bisa dijadikan murabbi, tidak bisa dijadikan mursyid, tidak bisa dijadikan pembimbing, tidak bisa dijadikan pamimpin. Entah bila aku jelema kasmaran dijadikan pemimpin sih. Pangeran, apakah kita akan berperang? Tidak, Pati. Cintaku ada di sana, Pangeran. Itu geus rek diserang urang. Lebih baik kita mati. Mau bisa dijadikan pemimpin. Sok lamun mandi mursidan kudu kitu. Ada mursidan gitu salat. Urang teh salat we. Hukum aya nama salat secara rohani anu urang teu katingali. Ai urang luarna kitu jerona eta kene baru kitu urang. Gitu. Ayyakuna murabbiyan lil khalqi, tidak bisa dijadikan pembimbing, imam dijadikan imam salat teu meunang. Mimpin aurat teu meunang. Tos dimuliakeun hungkul we pada wali. Ngantong dijadikan pembimbing. Cara mana di urang nu sapertos kitu? Aya Habib Ja'far. Habib Ja'far anu tos pupus teh. Lilur. Dari luar teh cucuna Syekhuna Khalil Bangkalan radhiyallahu. Habib Syekhon, aya kenal Habib Syekhon. Tong kumaha Habib Syekhon dijieun imam. Urang ngamamu ka mana kumaha? Sabab eta mah fi alamil mahbubiyah. Wali annahu fi qabdati, karena mereka itu adalah ada pada genggaman tanggung jawab Allah Ta'ala. Maslubul ikhtiyari, tidak perlu mereka melakukan upaya sama kabeh geus ditanggung ku Allah. Ala nafsi, pada dirina. Dahar sapanginan gitu mah. Tapi dah jika nu teu lapar naon ning dinge. Seperti itu. Karena apa? Karena mereka fi qabdati. Ya kade kayak nu gelok wali. Atuh kamu ge dah teh urang ge bisa nangtukeun. Dar teu babaturan urang gitu. Wah wali paling ngalieu ka gigireun teh wah. Sedengkeun moal aya nu nyaho wali kecuali wali. Wah aing ge wali. Langsung nyokot enteun. Asa teu pantes urang. Berada di udangan badag. Terus make tasbih digantungkeun ka dieu. Memuat tasbih gede biji ti kobong aku wali. Out of service tuh. Error gitu mah error. Nah, gede ge make palu 5 kilo tah cenah asal itu. Maslubul ikhtiyari an nafsi wa idza kana maslubul ikhtiyar an nafsi,
Kalau dia tidak bisa melakukan ikhtiar untuk pribadinya, fala yaslu ayyakuna murabbiyan lil ghair. Maka tidak bisa dia bisa menjadi pembimbing bagi orang lain, gurus orang lain tidak bisa. Kemudian gurus batur. Lianna tasarrufa fi ghairi, karena mengolah diri di dalam diri orang lain, yustad'a wilayat tasarrufi nafsi. Dia harus diakui dulu mengolah dalam dirinya. Kumaha ayeuna molah batur mah gitu melalui proses pengolahan. Bagaimana rek kumaha ngajarkeun nahwu ka batur atuh teh pernah ngaji nahwu. Gitu atulah. Rek kumaha ngajarkeun nya nasi goreng, alus kitu bisa kudu digoreng mah ngasakeunna. Asupkeun cikur. Ayeuna asupkeun hayamna, tong dibeuki atuh. Ning jadi kieu, oh kitu nya. Wah. Dari segoreng teh henteu teh. Emang itu nyahonya ente atau kumaha bisa ngajarkeun ka batur mainan sorangan oge teu ngerti nya ngolah diri itu wilayah fi nafsi. Fakana masrubut tasarrufi mana teh wa hadzal waliyyu majdubun, ieu teh wali majdub. Jazab itu sifatnya, majdub itu orangnya beda. Kalau orang biasanya numi gawe teh isi pail, bener. Suluk pagaweanana saling jelemana, jaga pagaweanana jelemana lain jazim. Tapi siapa jazimnya? Allah. Allah lah yang memberi getaran itu. Itu. Jadi nempona teh geus tembus ka Allah hungkul kan. Gitu cenanya. Mana mas majdubun fi nafsihi, maslubut tasarruf ala nafsi. Dia tidak bisa mengolah dalam dirinya ala nafsi, thabata lahul wilayah ala ghairihi. Kamana? Fi nafsi fakana maslubut tasarruf fi ghairi. Dia tidak bisa membimbing orang lain untuk menjadi wali juga. Bisa dijadikan mursyid itulah ai wali majdub. Ala taro. Apakah kamu tidak melihat fi urfi syar'i dalam aturan syara? Anna man sabata lahul wilayatu ala nafsi, orang yang ditetapkan kewalian pada dirinya, sabata lahul wilayatu ala ghairihi. Maka dia bisa membuat orang lain menjadi wali. Kalau orang dia sudah jadi wali, maka dia bisa mencetak orang lain jadi kalau dia melakukan suluk. Waman la fala. Kalau tidak bisa ya manehna teu melalui proses tiga jadi wali, maka manehna ge mau bisa memproses orang lain jadi wali. Gitu. Fal akil sakitulah akan dipilih orang mukmin. Allah alam bisawab. Salawat. Allahumma shalli ala